Assalamualaikum kahatur ka pamirsa sadaya nuju manco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sataacan dilajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe-na oge toel oge gambar loncengna, like jempolna oge, komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring, mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongengna. Sok ah der. Para mitra sadaya, mangga urang teraskeun di hanca nu katuna kamari. Teu karasa memang waktunya rele. Kurarasaan ngarana panmah meni asa cikeneh naker. Jang Pardi jeung Nyi Aminah cicingna di Mang Darta. Padahal geus aya kana 8 poena atuh isukna di imah Mang Darta loba sema. Babakuna tatangan nu dareukeut pada jul-jul kalau lobaan mah kaum awewe bari daratangna barang bawa. Aya nu mau beas diwadahan kana baskom, aya nu mawa segon, aya nu cau jeung sabangsana ti eta masing-masing kaingetan. Samalah aya geuning ngirim cau turuyan jeung suluh, si horeng Mang Darta rek boga maksud nyalametkeun ngawinkeun Nyi Rukmini ka Jang Pardi. Beuki beurang beuki loba semah nu daratang kalolobaanna mah kaum awewe bari saurang oge dina daratangna eueuh nu lengo pada ngaririm kaingetan nyambungan kanu rek boga hajat da pugu geus kitu ka ilaharanana di eta kampung. Piisu kadeunana rek walimah teh anu nyambungan mah geus daratang beda deui jeung di kota nu rek nyaramungan teh atawa di kasebut uleman teh dina waktuna walimahan. Nu barang gawe di dapur geus saribu. Nu digawe para mitra. Migawe sewang-sewangan samalah si sebul mah pi dua poyeun geus babantu di Mang Darta. Atuh pugawe kasebut kulawargana Mang Darta jeung kulawarga Bioya. Sajaba babantu teh dina waktu datangna pada marawa kaingetan sabogana-sabogana. Nepi ka bangsa opieun kaya Ningcau, Ranginang, Opak, Wajit jeung sabangsana meni pohara loba naker. Atuh kitu deui beas aya kana tilu karungna encan segon. Nyaan para mitra ditilik kana kituna mah Nyi Rukmini gede milikna. Loba anu nyumang tadina mah rencana Mang Darta ukur sakadar sidulu isu kalawan moal onang-onang. Tapi dina kabuktian namah kasebut hajat rongka. Mencit doma negi aya kana tiluna, doma jalu baradag naker. Nyari kukitu teamah pantes, Mang Darta rek loba nu nyambungan ge sabab alus pepelakanana, jeung dipikolot kusa kampung didinya. Harita Jang Pardi kasebut calon panganten, kasebut calon panganten. Panganten lalaki ti isuk-isuk tidai kaluar pisan, sakitu batu resaruka bunga. Keur manehna mah boro-boro kadae keureuy atawa ngobrol, malah ngajelengut we di kamar bari teu weleh carindak-dak. Mang Darta keur ngawarangkong jeung sababara urang kulawargana, malah kaselapan ku tilu urang tatangana nu nampeu. Kitu deui Aki Ocen oge aya keur ngobrol jeung Aki Pardi, anu katela Aki Jatma. Akina Pardi nu katela Aki Jatma pada-pada geus rek parikun, ngan Aki Jatma kurang reungeu sajroning keur ngobrol teh Mang Darta. Gawena raratreret siga aya nu ditinggalian. Sakapeung alagag ilegeug nempoan kaburuan. Sakapeung ret kalawang nudat ka dapur. Tilila gero Mang Darta ngageroan Nyi Rukmini nu tas meunang ngerik tarangna ku juru hias. Nyai. Kah? Nyi Rukmini norojol ti kamar hareup. Nu sok dieusian ku indung bapana dari kamar Nyi Rukmini mah dieusian ku Jang Pardi. Aya pikir saeun naon abah? Lain ari Jang Pardi ka mana? Asa teu katingali ku abah. Moal di luar mah kitu atawa di kamar keur sare? Ceuk Mang Darta si horeng rarat-rerete leungiteun ku Jang Pardi. Piraku ngawa di luar sagala abah, mung duka upami pinuju ku lemah di kamar. Oh, cing deang heula tu kaditu ari aya keneh mah keun bae aya mah. Ke urang tinggal di kamar abah. Nyi Rukmini ngaleos barang ngelowal tilawang kamar kasampak Jang Pardi keur ngajelengut.
bari diuk si Ranyang. Har eta si Akang disangki mah nuju kulem name Abah naroskeun ka abdi. Kunaon calik we di kamar, Kang? Nyeruk Mini diuk ngareneng. Karaos puyeng Akang teh bireh wengi katingalna kirang kulem pangintenya. Okna bari neuteu. Kuna naon ruh Temal Pardi tapi budi nama beda semua alum. Muaknya tekuna naon katinggalan sepros anu nganglu. Saya sahurkan Kang. Nah ya anu karaos dina salira atanapi anu katiraos mana ti abdi atanapi ti kula warga abdi. Mangga we sapa sahurkan sepros ka hartos ka abdina gampil ngemutanana. Aya katiraosan tina perkawis naon atuh. Pami aya anu kalepatan kalepatan naon atuh. Abdi rumaos lepat bade nyuhunkeun di hapunten jalarannya kitu si pating jalmi mah sok aya wae ka hihi lapanana Kang. Nyiruk Mini ku ayeuna nyarita make rada carindakna kret Pardi samemehna malan teh make ngareret heula. Tuluy neuteup kana beungeut Nyiruk Mini ka ragamang Pardi nyekelan kana taktak. Ruh. Ulah kagungan sangkian anu teu kantenan Nyai. Akang mah tita tadi aya di kamar sanes menaka teu raos ti Rukmini atanapi ti kula warga Rukmini. Sok sumawonten Rukmini kagungan kalepatan maka Akang, teu Nyai. Teu aya kalepatan naon-naon. Mung Akang teh Pardi nyarita teu kebat siga nu beurat ngedalkeunana. Puguh we Nyi Rukmini asa beuki kaget. Mung kumaha Kang sok enggal saurkeun supados ka harto supados henteu janten gangguan kana hate abdi. Upami saya disanggemkeun mah Akang teh tos dua dinten ayeuna hati Akang ngaraos isin campur teh. Naon teh? Muhunna langsa Nyai lah. Isin dina perkawis naon Kang? Sareng isin teh isin kusaha. Nyi Rukmini nya sadak tumanya bari teu leupas tina paneuteu. Mun ngaraos isin sareng nalangsa teras ku sepuh Akang we disangki kunu sanes mah Akang teh kasebat jalmi nunggul pinang. Jalmi pahatu lalis. Nya antegana sepuh Akang sakitu kamari Akang nepangan oge kalayan wawartos bade salametan dina dinten enjing. Dugi kalapur teu aya ka dieu. Tos kantenan aripun bapa mah kamari Akang sasang mengge batan ngawaler malih ngajengkat kaluar teras angkat. Padahal Akang kamari ka ditu teh sanes bade barang suhunkeun kanggo kapriyogian nikah. Sakawitna mah Akang teh moal ka ditu mung Abah keukeuh. Miwarang nepangan jalaran saur Abah ge saya awon Ibu Rama. Bade kadieu bade henteu tilangkung eta nu diamo isin ku Akang teh ruh siga pisan sepuh Akang nu teu ngahargaan ka Rukmini sareng kana jantan sepuh di dieu. Pardi kakara ngajelaskeun yen manehna keur manggih kana langsaan kunu jadi indung bapa kasebut anak rek kawin meni teu datang pisan boro-boro kamere teh. Eleh keneh kunu jadi aki kasebut geus rek pikun make datang dibelaan tuna karaya. Samalah boga hayam sasiki sikina oge keukeuh kudu dibawa. Kang Pardi, abdi bade tumaros ka Akang nu bi Akang nyaah ka abdi henteu Kang? Nyi Rukmini nanya bari cipanon beuki ngarenclong. Taksiran kabawa sedih ku caritaan Pardi pisalakieunana. Atuh kantanan wae nyaah maru. Akang lebar ka salira ku anjeun. Lebar. Nyaah ka salira? Nyaah. Upami nyaah ka abdi Akang. Lebar sareng nyaah ka salira ku anjeun bari antawis Akang sareng abdi bade silih pika asih. Tos ulah bade ngemut-ngemut ka isin sareng ka sedih tina perkawis sepuh Akang. Teu araya ka dieu, bios mana kita ogé henteu ridoeun panginten. Ku dasar eta mugi-mugi Akang sareng abdi salamina aya dina panangtayungan Gusti anu maha suci. Allah subhanahu wa ta'ala anu hartosna mah urang ditebihkeun tina sagarupi pancabahya. Disegedengeun urang arageng milik. Sing satrasna antawis abdi sareng Akang silih simeuh ku kadeudeuh. Silih siram ku kanyaah ti lahir dugi ka batin. Kanyaah Akang, kanyaah abdi, bagja Akang, bagja abdi. Cilaka Akang, cilaka abdi, sakanyeri, sakapeurih, sapapait, samamanis. Anu mawi tos ulah ngemutan di perkawis sepuh Akang. Sanaos teu aya kami keemutanana oge ti sepuh Akang geuning teu burung we urang teu aya milih. Nu masihan itu, masihan ieu. Meni seueur atuh tamu titilu lemur ti kamari keneh teras-terasan murudul ampir ka dieu sadayana. Kapan eta teh milik urang sadaya Kang? Mugi-mugi we sing satrasna salami urang ngabangun rumah tangga aya milik kenging hasil cikaringet Akang sareng abdi. Kenging rijki anu halal anu maslahat dunya akhirat.
malih kangi abdi mah di mana parantos ngabangun rumah tangga moal bade cicing. Nu hartosna milari rezeki moal ngandelkeun ti akang bae, tangtos abdi ge ngabantu-bantu. Jalanan abdi tetos gaduh, ngagaduhan cita-cita. Hoyong motekar, hoyong sadarajat sareng jiwa pameget. Sadarajat sotenan tina perkawis karajin, kana kapinteran. Abdi mah alim kalebet golongan istri heureut deuleu ponok lengkah kabisa ukur jeuh cimata. Atu tetebiheun abdi ngalangkungan kapinteran ti kaum pameget. Jalanan kapinteran eta sanes kangge pameget bae dalah istri ge teu aya lepatna. Boha kapayuna mah seueur istri anu palinter jalan teu pangkat. Tah kitu cita-cita abdi teh kang. Sanes hoyong pinter bade minteran kanu janten caroge sanes. Mung kapinteran kangge jalan tarekah milari rezeki anu halal. Tos ayeuna mah ngalih calikna di luar. Jalanan nembe abah naroskeun. Nyiruk mini saterusna ngabeberaha sangkan pardi teu kata lanyuran ngukut kapeulih ati tinu jadi kolot. Koloyong nyiruk mini kaluar ti kamar. Aya si Ujang deh Nyai. Mang Darta nanyakeun bari ngareret. Aya bah name guga. Nyiruk mini ngabohong kitu sotenan ngaragangan. Oh arpai ngan juga tingali-tingali ari keur sare mah. Disangka ku abah mah aya we di luar. Cek Mang Darta telila torojol pardi kaluar ti kamar. Tos leleson Ujang. Pokna ngareret ka pardi. Muhun bah kapulesan. Tema padi budina rada marahmai bisa micin semu henteu nyirikeun keur manggih kapeulih ati. Gek pardi diuk gigireun aki jatma nu keur ngobrol uplak jeung aki encon. Ari nyeruk mini harita. Mang nyita mang nyai mang nyicieunkeun cai kopi keur pardi. Kitu mah keur nyeruk mini meuni aya ku getena keur komo engke geus rumah tangga moal teu husu ngabula anu jadi salaki. Heuleut sawat menit para mitra pardi gek diuk gigireun akina kalacat si sebul unggah gek milu diu. Hayang ding bareng we urang mah hujan turun yeuh. Jarib arep di kamari we hujan geuning euh. Si sebul teu puguh-puguh ngadon ngarep-ngarep hujan. Tuh nya Kang, si sebul mah teu kaopareg teuing meuleum lamusir. Tuluy we datang penyakit ngacona, cek Abas rada ngabalieur. Ih, wayo, ieu, naon mah datang banyak segala ho. Ih, meni leueur aing. Heeh, ngaco ku batur ulah sina hujan, ieu mah kalahayo nangtang hujan. Atuh ilaing teu puguh teuing euy sebul. Ih, sok teu pararuguh, kaos nu lieur ilaing mah sebul. Ih, batur saha sih? Kuno aya di dieu, kapan di dieu teh nu rek boga maksud lain? Ih. Ih, nyawa itu masih abah boga maksud. Ih, Mang Abas, ulah salah paham, ulah salah hati gitu. Pangnya si sebuah ngadep-ngadep hujan je. Bisa ngecah nyaho. Ngaraskin mang karunya kenwe si sebuah mamang. Tapi di karunya kanu tatanin. Nusyawahnya uwe saluran cai ukur ngadep-ngadep datang na hujan. Sabo daerah ke daerah mana gerintah hararese cai cina. Ih, ingat ay nama. Bawahan warung bandrek kampung Nangrang. Kapan jadinya mah, muni waya walurat isan kucai, waya, baik weh kumang longok atuh kadinya. Kabawahan jadinya susah kucai je mah. Nyari ke mani-mani baya mah, ayak lagi semodel tampian kejo. Atuh baru gau sumur, ayak je ngajadaro kejo. Tapi pikun pakaya mah tidak ada sama sekali ho. Awa saluran cai pikun nyairan sawah gitu. Ting mual ayah weh lah, sugan mah gitu. Mual ayah weh, ing mah jan sugan gitu. Kaduanya karunya jeung kana boga ieu. Kana boga balong jeung situ. Katilunya karunya kaya kecing, kecing sahajing. Oh, kana keur orokan. Teh, bener kana orokan utama na pisan mah. Karunya ka kapabangan teh. Lamun aya hujan teh. Tapi lamun aya hujan komo, lamun hujan teh peuting. Weyo, alah. Moal teu haneung. Sugan yang paling begil we lamun sang raja dan sang ratu kedatangan hujan moal teu haneung. Ampun Gusti si Barwes dewek di Bandungan sugan teh moal tuluy ngaco si Badul sia. Bungus atuh. Teu aneh si eta mati di tuna mah ngahibur ka dewek meureun. Heuh, si eta bener pisan abah. Lamun dina ngigeul teh mah minca kada tepak kenang gede peduang pelakung cekoong gitu.
Jendeng disebut ngaco, ai tujuan mah. Kan itu nama ngehibur, tujuan hiburan tia. Tiba-tiba rupanya ngehibur atau hiburan, akhirnya ngalegot jadi ngaco. Pan silung, silung lain. Nyari Rukmini ya. Si Sebul ngareret ka Rukmini. Mairan nuker mairan kopi kerjang Pardi. Naon teh Mang Sebul? Nya eta yeuh cek Mang Sebul teh mah hayang buru-buru hujan. Hayang deuing turun hujan ari si Amang nyarek ulah hujan kitu. Ari kitu. Nya lamun hujan teh Mang karunya. Karunya karubor ka sawah ka garingan, karunya karurek nyeuhan eueuh cai, karunya karurek marani eueuh cai. Dari temani atong beroning aya bulana. Tidup poe gening temani mah bau cinggarong gitu. Bau mai badot pangpang napisan mah karunya ka panganten. Coba lawan di bari hujan ban. Haneung. Dasar nu ebelnya. Nyeruk mini neungeul kana tak-tak tuluyna ngoloyong asup ka kamar. Nyampeurkeun kana keur ngahias kamar. Hampura dosa hirup saumur-umur. Ngagugulung-guguling teu waleh we di kukuncit ku dak cerik. Ampun teh anjeun. Dupi tuang eyang Cios yang kira Kang Sep. Si Sebua nanyakin Akina Pardi. Cios. Angka cun ka dia. Poka harita teh para mitra. Mang Darta nemalan tiheula. Kapan iya eyang na si Ujang dia si Sebul. Mang Darta nunjuk ka Aki Jatma nuker malenguk si Ganunutan. Buset. Dik pun cenang ting ayu ayu. Sugan jalan eyangnya Kang Asep. Aduh. Jadi naha lamun ngomongkin goreng we merenya ya. Geus moal henteu cecep Sebul di kletrak we ku aki. Aduh. Nya tuluy ngabejaan teh teh Abah. Ce Pardi kitu jeung Mamang Abas. Cari cing wae ku tung teh nya kasih Asep. Asep Sebul maksudnya. Aduh, aing. Aki da mang aki. Si Sebul nyolongkrong ngajak sasalaman ka Aki Jatma. Ngarur usuhan teuing atuh jalu rek ka mana ieu teh? Aki Jatma salah harti. Samarukna si Sebul mah para mitra sasalaman trek balik. Moal bali wangsul nya aki kumaha mang? Oh, syukur we ari moal wae ka balik mah aki ge moal wae ka balik. Isuk bareng jeung aki. Ai geus ngarot aja nyalu. Weyeuh, aing mah aya we. Aing mah. Nah, kalajeng jengiran ditanya ku kolot teh. Geus ngarot acan. Parantos aki nu bi aki parantos tuang. Nu Kibadaya umat ayeuna mah cara melakna ka kolot. Geus naon teh acan anu ditanyakeun teh? Aduh, teu puguh-puguh ngadol nanyakeun geus di ruang sagala. Engke di ruang mah siap geus kojor, geus ngajolol kakara di pangruangkeun ku ilaing. Di lemang aja jendul keneh ditanyakeun geus di ruang, si selun sia. Aki Jatma salah reungeut. Atuh nu ngarariung di tengah imah seleserian kitu di aki Sebul ngagik, si Sebul ngagik. Anyuh, anyuh, nyanyiripu, ayuh, ayuh. Ayuh, ngobrol jeng kolot, ayuh. Macak cangkel cari hame, cowi punten, ah. Bada ngiring ngumila, pakona siang. Si Sebul ngarongkong para mitra. Dompet bako anu Mang Darta ngalaan sarokun. Cekes ngahurungkeun bensin, tului udud meni melenyun. Pantas ngarokon nama, ayuh, persis siga mai bahay. Ayuh, tong soki hijau, cumang, ah. Mani teu meunang we batur ngajalan senang di imah. Teu boleh digeungeureuhkeun majarkeun teh persis tiga meh heulai. Lain kuring siga meh heulai mah tapi meh heulai ga kuring. Aduh, mani euh mani yeueur ye bako. Serbung hasil rokok diserbungkeun ka luhur harita para wargi. Jalu. Kita tadi aki teh rek barang tanya ka ilaing euy. Ngan diinget-inget heula ku aki sabab rek pok teh poho. Ari ayeuna kakara inget ari indung bapa ilaing rek ka dari moal cenah. Aki Jatma ngalegot nanyakeun perkara indung bapa Najang Pardi. Tayalian pasasmita jeung Ibu Mariam dumeh ku Aki Jatma can katingali-katingali ti kamari. Aki Jatma ngalegot nanyakeun perkara indung bapa Najang Pardi. Tayalian pasasmita jeung Ibu Mariam dumeh ku Aki Jatma can katingali-tingali ti kamari. Ya Ki, tema Jang Pardi nyari tarada tarik. Kumaha? Bang Degi teh acan gitu. Leres teh acan Ki. Ngarek irah atuh cina. Batur mah kula warga Bonoroyo tiditu-tiditu dia geus karumpul ngarariung. Ari ieu can nongol-nongol. Moal ka dieu gitu. Asa piraku anak rek kawin. Meni teu nunggulan anoman mah.
sedang dewek sakieu geus rempona bari jauh maksakeun ka dieu dibelaan tuna karayap kunang itu. Silih tungtun jeung si Nini. Basa kamari dia teh angku ilaing teh geuning. Apanan? Boga hayam jajangkar sasigi sasigina ge. Dikekelek we ku si Nini dibawa ka dieu. Tananing aki jeung Nini nya ah kana jadi injo. Peupeurihun mere duit atawa mere domba henteu. Da bungu teu boga bulu-bulu acan. Nyari nung bapa ilaing kasebut jelema nu teu kurang ku naon-naon. Meni teu ka dieu pisan. Sugan teu harari dang jelema teh nya. Geus puguh ka dewek jeung ka si Nini kasebut irung bapana. Heuh. Bapa ilaing teh teu temong irung-irungna acan geus tilu lebaran. Boro-boro ngirimkeur munggah atawa mitrahan. Atawa munyungan ka kolot henteu ieu mah. Aya ku teu sangka aing boga anak ngan sisikina teh ngaran si Sasmita jadi kitu patut. Anak rek kawin ge meni teu daek datang. Keun wae jalu. Lamun poe ieu nepi ka poe isuk teu datang ka dieu, ku aki rek didatangan ka ditu. Rek digeleneng ku aki mah nyaan. Nah samarukna kumaha kitu ari jelema tamelar ka kolot. Joledar ka anak. Jajauheun kasebut anak rek kawin mere atuh ieu mah. Poh duitna, poh barangna. Mumatak naon datang ka dieu atuh. Beriung mumpulung. Atuh barang bere pantal sedang kanu jadi anak. Komo kitu manehna keur meujeuhna hurung nangtung siang leumpang. Keur meujeuhna hejo lemoh. Teu kurang ku hakaneun, teu kurang ku pake. Ieu mah boro-boro kamere datang ge henteu. Keun tunggu sapoe deui isuk jalu. Lamun eueuh wae ku aki rek didatangan ka ditu. Kalawan moal asa-asa ku aki rek digeleneng jeung pamajikanana sakalian. Paduli teuing masing pamajikan anak deungeun oge dah. Aki jatma siga nu nafsu. Harita teh dumeh indung bapana Jang Pardi teu datang pisan. Atuh batina keur Pardi mah ngarasa era kunu nyaraksian dumeh akina nyarita kitu malah melenguk ka kawas buuk meunang mabuk. Duh acan we panginten aki duh ka upami enjing mah moro dirapalan ka dieuna teh. Atu enjing teu aya bae ka dieu sawios bilih anjeunna nuju aya wagelan atanapi Mang Darta teu kebat kaburu aki jatma nempas. Yah. Lamun isukan eueuh rek didatangan ku aki. Masa asa dicarekan ku aki manaha? Enjing kuinten ki? Abas mairan. Naon nya isukan? Aki jatma ngarewet ka Abas. Sumun Ibu Ramana Cepardi ka dieuna enjing panginten. Heuh, lamun isukan eueuh bae ku aki rek didatangan deuleuh. Samalah ku aki rek tuluy di omongan. Sabab ngadege beja si Sasmita anak aki jadi barangasan. Tukang sahao kadua gaplok ka batur. Nah samarukna aki jeung si Nini atoh kitu boga anak kawas kitu. Daek nganyerikeun ka diri batur. Teu aki mah teu resep. Ngadenge lagi kawas turunan jago we kawas turunan jawara. Sedang aki tingongkoak nepi ka ngungkul. Umur aki geus sabaraha taunnya Nini? Umur aki teh cing panghitungkeun ku jane. Aki jatma nyarita meni matak pikasirieun make nanyakeun umur sorangan ka batur. Lah nyaho teuing boro-boro bisa ngitung umur anjeun, umur kami ge teu kabilang. Eta lalasaan si aki geus sabaraha puluh kitu. Geh nyari si lenyen meni eueuh ka hideung anyakeur. Macak naon heuh gaduh panghitungkeun ku nyani heuh. Lamun teu kerok mah umur aki teh aya kana 30 taun mah we. Tah dina lakon umur 30 taun. Berkah aki teh can ngalaman pasia. Can ngalaman gelut jeung baluk batur digelutan ku batur acan tong boroning jeung batur sareng janjing sini nih ge acan pasti acan gelut rumah sia gedang basa minggu tukang aki kungsi jogol jeung sini nih samala kungsi dicaritakeun ka si Jalu basa ka ditu ari pasalna gelut mah jogol jeung sini nih teu pira aki teh keur kapanggeng irung sini nih ka tinjak ku aki heuh pira ge sakitu ninjak irung teh nyaho teh sini nih keur hees aki jatma nyaritakeun jogol jeung sini nih kah menyata Nini Karsih pamajikanana kerenu araya di tengah imah meni areak-eakan nyeng serikan obrol aki jatma sarerea geseri brahmitra komo barang si aki nyebutkan tadi umurna tilu likur tahun sedang ai tilu likur tahun teh beren 20 tilu tahun dihali si aki kitu samalah si sebul mah meni babara katakan tului turun sebab boga pigawin keneh di pipir imah kerenam polan pisuluhun. Harita kabeneran kadenge soranu azan lohor atu gancang mah ngawangkongan aki jatma dipegat ku aki encon. Sebuah mangga atu urang ngeureuyeuh katampian eta geuning parantos aya nu azan. Cek aki encon
ngajak katampian bari nyekelan kana tuur Aki Jatma. Aturet Aki Jatma ngareret kalawananya ke. Aya naon kibaraya? Urang katampian sareng simkuring margi tos waktos dari depan dohor. Ayay, baru kis dohor ieu aduh. Nama ya satu ketika rasanya karena nyerelek waktu. Nama tu ayah baru dah kurang katampian sarerea. Aya masih dia jajalu. Aki Jatma nguniang nangtung. Pok mang darta nemalan bari maneh nangorejat nangtung. Aya aki itu paling kidul. Oh nama tu kurang kacarai hula. Aki Jatma aki encon jeung nu sejena. Tarurun tului katampian. Tapi katampian ana sewang-sewangan sabab dirinya aya tilu tampian. Caina tinggolotor tina pancuran jaba herang meninga gencelang. Naib jeung para petugas di kantor urusan agama geus nyampak kitu deui. Kula warga Mang Darta jeung sabagian tatanggana nu dareukeut geus ngarariung di tengah imah. Tayalian rek nyaraksian nyirup mini kawin jeung Jang Pardi nu geus dariuk ngareneng di singhareupan ku Naib jeung ku para petugas sejen katut Mang Darta piwalieunana. Pok Naib mungaran tumanya kajang Pardi nuker melenguk tungkul bangun lunguh naker. Kitu deh kanyuruk mini tungkul. Jenengan Asep teh leres Pardi. Leres. Dupi badai nikah teh kasaha. Kanyuruk mini. Gaya pertalian wargi kanyuruk mini. Henteu. Paranto sabada kali nikah. Tuh acan. Oh jantanya jaka keneh pemikitunya. Uteh keneh gening picaro gente is. Hehehe. Naib ngahehe. Bade sabara kali nikah teh. Pokna bari neuteup. Sakali we. Tema Pardi bari mesem. Oh mun sakali we nikah mah nya. Tong palai dua tilu kali bari negelah. Kitu keneh sareng bilih bosen. Jadi ti kitu hamur artos deui dupi euy saja dengan euy. Naib malika Nyi Rukmini. Rukmini, tema na laun? Jenengan rama saha? Darta, rama kandung? Muhun. Bade nikah teh kasaeus teh. Kakang Pardi, teu aya pertalian sadere ka Cep Pardi. Teu aya. Bade munut naon mah mas kawinna ka Kang Pardi teh? Artos. Sabaraha? Naib talete. 5 picis. Geuni meuni irit mung 5 picis. Sanes munut 5 rupiah atuh. Naib heureuy gelenyu nyirup mini imut 5 picis. 5 ketip mas kawin, 5 ketip para mitra teh. Baheula. Jaman duit ketip, duit kencring atau jaman jana. Lalakon deh lain. Ayuna, ulu. Suara manis kawin, 5 juta. Muntuh 5 juta malah. Tuh majut nih. Biasa cina 5 juta. Harita para mitra sadaya. Cobi iya naon, awas eis kuisnya. Singkari kaosna supados kadangun ku sadayana. Tuking harewasan, ayo nama. Tangke nuju paduduan, mangga pada tinggal rewas genya. Pokna atuh nyaraksian seleserian. Geus kitu Nyi Rukmini maca hiji catetan anu diasongkeun ku Naib eusina kieu. Abah, mugi abdi tikahkeun ka Kang Pardi disarengan ku karidoan Abah. Kalayan ngangge mas kawin ku artos nu ageungna 5 picis. Kitu eus eusina eta catetan nu dibaca ku Nyi Rukmini atuh Pok Mang Darta nemalan. Bae Nyai Anaki. Abah Rido lahir batin nikahkeun hidep ka Cep Pardi. Kalawan make mas kawin ku artos 5 picis dibayar kontan. Cik Mang Darta. Geus kitu mah Naib mapatah heula cara-cara kadua calon panganten. Sanggeus kahartieun prak Naib ngarapalan sakumaha mistina nurutkeun jalur hukum agama nepi karengsena. Alhamdulillah lancar teu aya halangan harungan naon-naon. Atuh satuluyna ditutup ku doa. Terus dua panganten sembah sungkem. Kanu jadi kolot jeung kawargi-wargi nu aya di dinya. Dimimitian ka kolot aweweh heula. Harita Nyi Rukmini ngagukuk ceurik bari nyuuh kana lahunan indungna kitu di Jang Pardi. Gabrug Jang Pardi ngarangkul ka ninina bari hujan cimata. Atuh ninina ge sarua pada hujan cimata bari ngusapan sirah Jang Pardi. Jabati kitu ngaduakeun kilak Jang Pardi. Malika Aki Jatma tuluy sembah sungkem bari ceurik keneh. Alhamdulillah nuhun Gusti pun incu parantos salamat. Mugi diawetkeun jolohna we ageung milikna kalayan masih runtut rawuh cauyunan. Heuh jalu didoakeun ku aki, didoakeun lahir batin sing gede hate. Sing bisa silipi hapekeun diri jeung nu jadi pamajikan, sing tawakal babakuna mah.
Aki jatma para mitra dina ngoning nyarita bari nyurusud ku Cimata. Dipungkas ku niup mun-munan Jang Pardi. Koloyong nyeruk mini jeng Jang Pardi harita. Gesah katalian kula kirabi arasup ka kamar. Dua nana pa ungku-ungku cari. Babakuna Jang Pardi ngarasana langsa. Dumeh nu jadi inung bapa tega tenarungkulan pisan nu aya lintang tini Aminah Adina. Waktos nasep.